ari berjuang itu enak salamina, berjuang mah aya capekna, aya dikosewana, aya disoledatna. Karaos meureun ayeuna kubara pejuang ieu. Pejuang naon we? Aya pejuang rupiah, ala kapol meureun, ala pare. Aya pejuang naon mun anak budak mah? Pejuang cinta meureunnya. Tah eta ge sami butuh pengorbanan, belaan gadang menungguan balesan bari teu dibales dasare. Eta ge sami nya nu ngaran-ngaran berjuang mah pasti capek. Ongkoh deuing ari dunia mah tempat capek. Teu aya anu di dunia bari teu capek. Ah urang mah teu capek, senang. Bohong eta teh nya. Pasti capek sabab dina Al-Qur'an tos didabukeun Bismillahirrahmanirrahim tos kataran oge laqad khalaqnal insana fi. Oh, can terang berarti. Laqad khalaqnal insana fi kabad nya sanes biasa eta kuil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina Muhammadin ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Puji sinar syukur kagungan Allah, rahmat sinar salam mugia sapapaosna dilimpah curahkeun ka junjungan alam nyatana habibana wa nabiyana kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Langkung dipayun simkuring nyanggakeun kahormatan Islam anu salajengna ngahaturkeun nuhun ka pengatur waktu penata acara anu parantos masihan waktos anu salaluasana mugia tiasa dimanfaatkeun sareng meneran sareng anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para ibu anu sami kusimkuring dipihurmat. Dina ieu riungan teh upami ditingali jalmi teh kirang langkung aya kana 40 jalmi. Maka ieu jumlah jalmi anu sakieu seueurna teu kenging dimumurekeun wang diangge ngadua heula dasaur dina katerangan tepati-pati kempal jalmi 40 jalmi kajabi eta duana jalmi teh tepang sareng ijabahna. Makana sade acan dugi kana hanca pangaosan wang duakeun heula khususna anu haladir dina ieu majelis. Ari majelis teh tempat calik nya pilih dengar tos. Doakeun nu hadir dina ieu majelis sadayana mugia aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Anu nuju gaduh kabingung kasusah kararepet kitu salah kieu lain netes semplek nincak semplak. Mudah-mudahan ku barokahna ieu riungan sadaya kabingungna sadaya kasusahna sing dilenglangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin.
salajengna anu gaduh panyawat, boh panyawat zohir atanapi panyawat batin. Dapang hese-hese nama panyawat batin. Mudah-mudahan ku Allah dipaparin kesehatan deui zohir oge batinna. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Anu nuju gaduh kasab usaha, boh kana tani, boh kana dagang, mugia sapapaosna dipasihan kaberkahan dina usahana. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Terakhir, anu kagungan urang kali, mudah-mudahan ku barokahna hiriungan sing dipaparin upami pameget janten urang kali anu soleh, pami istri janten urang kali anu solehah. Amin ya Robbal Alamin. Atau siap sadayana? Alhamdulillah. Oga radu buku. Oga tuang manfaatkan ari gaduh buku mah atanapi anu teu gaduh tapi katalar tiasa eta oge. Atanapi buku teu gaduh katalar henteu ah asal nyora we. Calangap asal disada. Kenging pahala kenging eta teh ngareug-reugan masihan kabingah kawanun. Pamidina istilah Arab mah namina idqolus surur. Masihan kabungah kabatur sanaos henteu uberbentuk artos atanapi tuangeun eta teh sami ganjaranana. Bismillahirrahmanirrahim. Hancakna teh upami dina kitab mah halaman salapan. Tapi da teu aya nu nyana kitabnya. Kantun fasyariatun ahdun fidinil khaliqi wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala etalen kapanah hancana. Atau saya cobi sareng heula atuh uang manfaatkeun kangengana loh sareng kumaha gamna teh fasyariat. Jadi berarti ieu mah ngangenada anu ngageuleuyeun. Eta teh namina upami dina istilah lagu mah Bahar Kamil. Aya kitabna bisi disangkala laguan teh teu aya kitabna. Aya kitabna namina Mukhtasar Sapi nami kitabna teh. Upami hoyong terang meser kitabna. Upami naon teu kersa angkat gampil ayeuna mah buka Google klik Mukhtasar Sapi upami hayang terang macam-macam lagu macam-macam nazom upami eta mah da ayeuna mah geus cara ngintea. Siap-siap mangga. Fasari adun ahdun bidinil khaliqi wa qiyamuhu lil amri wa nahyin jala. Kumaha artosna teh? Sareng-sareng. Katalarnya abimah margi dina ngahartosan teh tiap
cetakan teh sok aya revisi, sok aya update pamidina aplikasi mah. Upami nu kapungkur mah ieu nuju ngaos syariat eta nyokot kana agama Allah kalawan parentah panyegah di jauhan eta anu kapungkurnya aya nama tos dirobih deui dengan berbagai pertimbangan da kaluarna sami di pasantren mana teh Miftahul Huda Manunjaya taktosna oge kenging badanten kenging pertimbangan upami nu baheula mah kadang dina bait kahiji agama Allah dina bait kadua di jauhan oh sareng anta ayeuna mah jigana disesuaikeun supaya sami tungtungna kitu panginten diantawis paedahna mah. Tapi kaluar tina eta perbentenan da ari ngisina mah sami-sami kene. Tos. Lebet kana pangaosan atanapi bahasan bet pasyariatun akhdun bidinil kholiki. Pahami heula. Ieu teu hese nya, bisi disangka hese. Teu hese. Mangga tinggalikeun ka dieu, insyaallah mualami. Bahwa dina istilah aya nu dinamian syariat, aya nu dinamian torekat, aya nu dinamian hakikat. Ieu ngingua kasalah paham. Pedah urang sok nguping, nguping syariat mah teu aneh, nguping hakikat oge biasa. Sapertikeun labu, syariatna lamun teu gagabah mah moal labu. Atawa labu teh hakikatna mah ku Allah, teu aneh syariat jeung hakikat. Tapi pas nguping torekat urang teh beuleuh. Wah, ya teh kumaha eta teh? Tah. Ieu teh bingung, ayeuna wae jelaskeun sesederhana mungkin. Anggap we gitunya anu hadir sadayana teh ibarat orok kunaon pangadi ibaratkeun ka orok tah ari pelajaran tasawu eta teh lamun diibaratkeun mah kana beasnya orok dibere beas di dahar moal moal tapi lamun beasna digiling diieun bubur dipung lempus dikeun ka orok di dahar moal didahar nyala menis diasakan tentu nage aya nu dingaranan bubur sumsum bubur lemu tah di dieu teh minangkana mah ngarobah beas jadi bubur sumsum supaya orang daekeun ngadahar nah wihan deui bahwa dina istilah aya nu dinamian syariat aya nu dinamian torekat aya nu dinamian hakikat eta mah geus ka Sunda nya bahasa Arab anu geus ka Sunda sapertikeun bahasa Inggris geus ka Sunda kulkas eta teh bahasa naon bahasa Inggris tapi geus jadi bahasa Sunda tu copot cayeuna dina kulkas seolah-olah kulkas teh bahasa naon bahasa Sunda padahal bahasa Inggris ieu oge syariat torekat hakikat ieu teh bahasa Arab anu seolah-olah geus jadi bahasa Sunda. Naon ari syariat, naon ari torekat, naon ari hakikat? Tah ayeuna wang diilustrasikeun heula. Tingali. Saur kamari, kamari teh sabulan kamari. Aya bet luhureunana nadong luhureunana pasariatun kasapinatin ari sareat teh ibarat parahu kuningan parahu ah birakunya rakit atuh di leuweung mah parahu eta teh sareat
ari torekat kalbahri ibarat lautan. Wa haqiqatun atau summa haqiqatun durrun eta teh ibarat inten. Ayeuna kieu tujuan urang teh hayang boga inten. Inten teh intan nya, aya namina nu intan. Inten ari inten teh mutiara. Mutiara anu barodas baruleut nu sok aya dina film Jinny Oh Jinny mun baheula mah. Ari inten posisi na teh di dasar laut. Biasana inten teh posisina di dasar laut. Ari urang jalma posisina teh di darat. Pikeun nepi ka dasar laut urang teh butuh parahu. Tah parahu eta teh proses pikeun ka laut anu nomer kahiji. Dan mungkin kurang nyelam di pantai ya. Pasti kudu di tengah laut minimal nak dari pantai mah deet. Komo di Pangandaran mah anu deet rada lega. Nah, jadi kurang teh butuh parahu. Tah parahu eta teh diibaratkeun syariat. Tuluy sajaba atawa sabada urang naik kana parahu geus aya di tengah laut urang teh butuh teuleum ka dasar laut. Butuh teuleum ka dasar laut. Tah ari laut teh eta teh torekat nya. Laut teh torekat. Naon maksudna? Maksudna syariat tina parahu lamun hoyong dugi kana hakekat ka dasar laut urang teh kudu melalui naon? Laut. Anu mana laut teh? Torekat. Berarti tina syariat hoyong kana hakekat kedah ngaliwatan heula torekat. Ieu bahasa torekat teh lamun disederhanakeun mah torekat teh kaepiat. Ari kaepiat teh tata cara. Bahasa anu maskurna torekat teh tutorial. Ngartos tutorial? Nah, anak muda ngartosna tutorial. Anak kolot, lain anak kolot katanya, anu karolot ngartosna kaepiat atawa tata cara. Cara masak kangkung. Kolot eta mah anak muda tutorial memasak kangkung sami-sami keneh ya. Tah, lamun ngangge bahasa Arab mah tariqah atau naon? Tariqot, tarekat masak kangkung. Sami-sami keneh. Janten nu ngabedakeun mah bahasa ari tarekat mah bahasana bahasa Arab, ari tata cara mah bahasa Sunda. Ayeuna supaya disederhanakeun ya. Cara ngagoreng lauk. Hiji, siapkeun kadel jeung minyak, teundeun luhureun kompor, cetrekeun komporna, tinggal heula gasna bisi ereh. Tah, tuluy lamun minyak geus panas ngagolak, anclongkeun laukna. Eta cara ngagoreng lauk. Tah, sami sareng ieu, torekat ngagoreng lauk. Torekat ngagoreng lauk teh tata cara ngagoreng lauk. Ngan beda kulantaran urang mah jarang nguping bahasa torekat dina ayana ge sieun mangsar mingsir aduh geus kumaha ajaranana sesate. Nah, maka kulantaran jarang kana ngupingna sok jadi salah paham. Tah makana engke dihanap aya penjelasan masing-masing. Syariat teh nu kumaha, torekat teh nu kumaha, hakikat teh nu kumaha. Ngan secara mendasar bahwa ari torekat teh hartosna cara, tata cara. Masak kangkung ngangge cara, masak lauk ngangge cara, meuleum lauk make cara, ibadah make cara, sholat make cara. Ayeuna ganti bahasana, ibadah make
toriko atawa toreka, sholat make toreka, zakat make toreka, sami-sami kene ngan pas urang nguping sholat ngane cara mah bisa diterima urang teh secara gampang. Yo sholat teh kudu make cara, kumaha cara sholat? Lamun geus wudu takbiratul ihram jeung satuluyna. Tapi lamun aya bahasa kieu, yo sholat teh kudu make torekat. Kehola orang teh moal di ujung nalima. Padahal cara sareng torekat teh eta teh istilah mah sami nu ngabentengkeun mah bahasa ari torekat mah istilah bahasa Arab, ari cara mah istilah bahasa Indonesia anu geus jadi bahasa Sunda. Kumaha carana euy? Berarti cara eta mah bahasa Sunda. Gimana caranya? Berarti eta mah bahasa Indonesia. Nah, jadi cara teh asal nama bahasa Indonesia ngan kulantaran sering dipakai di Sunda, maka teu karasa jadi bahasa Sunda. Da urang moal mungkin kumaha torekatna? Moal sabab jarang manggihna ge eta ayeuna wang bahas hiji-hiji lepet kana nazom anu tadi. Ieu upami disebat bet ngartoskeun. Ah, ari bet teh hartosna teh jajaran. Lamun ceuk urang mah nazom dina bahasa lain disebutkeun qaidah. Osok geuning urang dina tajwid karena ceuk qaidah. Naon eusina qaidah teh? Nganazom ngalagu jiga nu tadi. Tah eta teh tiasa qaidah, tiasa nazom anu masyhurna bet nya. Ngan di urang mah can masyhur. Masyhurna kagara qaidah jeung nganazom. Kumaha lamun disebut ngadangding tiasa? Tiasa dan ngadangding teh bahasa umum. Ngalagu tiasa? Tiasa. Siiran tiasa? Tiasa. Ngan urang mah pemikiranana sok ditutupi. Lamun ngadangding tawa ngalagu mah kana dangdut ka dituna teh. Lamun siiran mah kana nagom, kana sholawat. Padahal mah sami-sami kene. Jiga ngadahar, aya ngadahar sangu, aya ngadahar lauk, aya ngadahar bagong. Contohna sami-sami kene. Ngan peda pemikiran urang sok dibatasi. Tak eta nu dinamian penyempitan pikiran. Tak maka di ayat nama wang dibukakan sealit-sealit. Wihan dari fasari'atun ahdun bidinil holiki wa qiyamuhu bil amri wa nahyin jala. Nah, bahalama tuntung nanti sedikit itu kan duka di dia mah dilempengkan mangga. Naon ari syariat? Ari syariat teh fasari'atun ahdun bidinil khaliqi. Wang dihartosan secara lapan heula. Fasari'atun maka ari nu dingaranan syariat ahdun eta teh nyokot. Bahasana ahdun hartosna nyokot, maksud nama midamel bidinil khaliqi karena agama pangeran anu maha ngadamel. Lamun dilempengkeun nu dinamian syariat teh nyaeta migawe kana aturan agama Allah. Migawe kana aturan agama Allah. Wihan deui syariat teh migawe kana aturan agama Allah. Dalam kurung agama Allah teh agama naon? Agama Islam. Sabab dina ajaran Islam bahwa teu aya deui agama kajaba Islam. Dina Al-Qur'an didawuhkeun bismillahirrahmanirrahim inna dina indallahil Islam. Sok aya dina wiridan, tapi wiridanana anu panjang. Sok aya dina tahlil, dina tawasul ayat eta teh bahwa hiji-hiji
dina agama nu dipikarido ku Allah saur dina Al-Qur'an eta teh agama Islam. Wihandai arisareate migawe kana aturan agama Allah. Wihandai migawe kana aturan agama Allah. Tegesna waqiyamuhu bil amri wan nahyi. Maksud migawe kana aturan Allah teh kucara ngalakonan kana sakabeh parentahna sareng ngajauhan kana sakabeh laranganana. Insya Allah urang sadayana getos terang bahwa lamun ngalakonan kana sakabeh parentah Allah jeung ngajauhan kana sakabeh laranganana sok disebat naon? Takwa. Sok disebat takwa. Naon ari takwa teh? Ngalakukeun atawa ngajalankeun kana sadaya parentah Allah oge ngajauhan kana sadaya larangan Allah. Nya aya nu laranganna semuanya larangan Allah. Tos. Berarti ayeuna kantun disamikeun dina realisasina, dina realitana. Sabab ieu nu dibahas teh kajian tasawuf. Ari tasawuf teh keur ngalelemes hate. Ari kitu hate urang kasarnya da can aya nu nyabang hate. Maksud ngalelemes hate teh dina bab sadar diri. Lamun narima kana ilmu teh urang teh teu ujug-ujug ingkar, teu ujug-ujug piraku maknya kumaha tuh tah teu ujug-ujug kitu. Tah dina tasawuf mah usahakeun narima heula engke disamikeun. Lamun teh sesuai urang tinggal sadar diri. Tah contoh anu gampang di luar ayat tukang dagang, tukang baneng contohna. Mang sabaraha baneng teh? 3.000. Piraku tah nyebut piraku teh eta teh can tasawuf, can lemes hatena. Padahal mah apal biasana oge harga baneng mah sabaraha? 3.000. Tapi kulantaran aya jiwa berontak hayang leuwih murah. Piraku di si itu ke, di si iya ke, cek tukang dagang teh, tinggal juga si itu lah. Nyebut piraku teh, eta teh masih kene, can lemes hate. Nah, gitu. Dalam nges lemes hate nama, mang sabaraha bandeng 3.000. Nah, di orang ke ayam filter gelak, lamun wani tinggal beli, lamun ti wani tinggal pulang. Ap-ap mang, muncul baru dah ngorak, lamun cekolak nah. Ah, mangga teu mang atuh nuhun mana uitnya 2.500. Ini tuh si ibu-ibu teh bari ngarep-ngarep. Ibu-ibu kan dia gede yeuh geus. Tos nya. Tah jadi syariat teh migawe kana sadaya aturan Allah. Kumaha carana? Carana teh ngalakukeun atawa ngalakonan sadaya parentah Allah sareng ngajauhan kana sadaya larangan Allah anu sok disebat naon teh takwa. Seueur parentah Allah teh, seueur larangan Allah teh, contohan heula anu urang sadayana tos terang bahwa perintah Allah teh diantarana teh ngaos, ngaji. Naon ari ngaos teh? Ari ngaji teh beundi urang mah mangkat ti imah poe Jumaah ka madrasah eta teh ngaji. Naon buktina ngaji? Dalamun mangkat ti tomo ditanya ku tetangga, "Eh ka mana bi? Eh ngaji?" Eh ngaos mual aya mangkat tuluy ditanya ku tetangga, "Eh ka mana ceuk? Eh meuli banten?" Mualnya pasti rek ngaji jawabanana teh. Tadi urang mah patokan atawa ngaran ngaji teh ini ti imah poe Jumaah ka madrasah. Sanajan geus di dieu mah bisa ka mana wae, eta mah nu penting
berangkat di imahna ngaranna ngaji. Ari ngawas teh diparentah ku Allah, diparentah jelas kapanan melalui Kanjeng Nabi, tolabul ilmi faridhotun ala kulli muslimin. Ala kulli muslimin wa muslimatin. Pilih ayat wal muslimat kene lepat katanya. Ala kulli muslimin ditanwinan min kadituna oge ningange alif lam wa muslimatin. Bertahun-tahun urang sok wal muslimat wae. Abi-abi sami ari can ngaos mah baheula dati baheula ka kupingna teh. Talabul ilmi faridhotun ala kulli muslimin wal muslimat. Nah, padahal mah ala kulli muslimin wa muslimatin. Paling oge lamun dieureutkeun mah wa muslimat, henteu ngange wal, henteu ngange lam, tapi wa muslimatin. Aya we tuluyna minal mahdi ilal lahdi timimiti loba mahdi jeung lahdi teh aya anu timimiti diayun nepi ka diasupkeun kana liang lahat, aya nyebutkeun timimiti diais nepi ka dipais, aya nyebutkeun loba deui istilahna teh. Nu penting mah timimiti hirup kumelar ka alam dunya nepi ka dikubur. Tah lamun geus maot kakara eueuh parentah nyupri ilmu teh. Maka kulantaran nyupri ilmu atawa ngawas teh di parentah, lamun urang henteu ngaos eta teh dosa dora ka lamun teu aya udur. Ari udur teh naon? Alesan nya, lamun teu aya alesan. Ari aya alesan mah bari ka harti ceuk kunaon teu ngaos teh duh jang sanes teu hoyong ngaos teh ngan pedah ieu sampean teu tiasa dipapahkeun. Ari ngoronang tapi raku jauh di Cibayong bongka dia ke Cikamuning. Tah eta mah diterima alasan anu sapertikeun kitu mah sabab kaharti. Sanajan lamun maksakeun mah bisa kana mobil ngan peda. Ya kitu teh barabe itu atawa ibu-ibu gaduh murang kali alit anu sok papang di mana wae. Sanajan ayeuna mah teu aya naon. Pempesnya, pempers, kumana macana? Kah, ibu-ibu gaduh murang kali nate masih keneh rewel. Sehingga lamun dicana ka pangawasan teh, lamun teu ngamuk ngadat, lamun teu ngadat ceuri, lamun teu ceuri nyiwitan ka indung, sakedeung-kedeung hayang kaluar, kakara asup ka madrasah, hayang uih, tah jeung nu sejena. Pikeun ibu-ibu anu kitu, nu kitu teh kumaha? Aya alesan maka kenging teu ngaos. Tapi sanes berarti ulah ngaos, kenging teu ngaos sabab aya alesan anu kahartos. Atawa gering, gering ngucur weh dina irung teh nya. Naon si leho teh? Leho bari lehona teh anu naon ngaranna teh anu encer pisan. Disring-sringkeun bijil deui dicocokan kalah bijil ti handap tina baham. Tah maka lamun gering kitu oge eta teh tiasa janten alesan henteu ngaos ngan ari kira-kira naon mampu keneh mah berangkat we keun we ingsreuk-ingsreukan ke di madrasah, keun we ditarempokeun ku batur ge tiap repeh ngobrol. Tiap remeh nu ngobrol. Tah, ngan lamun kira-kira pimadarakeun, komo ari pipaseaun mah, komo ari piomongan batur teh teu sawios teu ngaos oge. Ngan saya mah ngirim we ngaos kira-kira tiasa. Tah janten nyupri ilmu teh hukumna wajib. Kumaha ayeuna urang geus datang ka patempatan ilmu atawa nusuk disebat pangawasan berarti gugur hiji kawajiban urang. Gugur hiji kawajiban urang. Sahingga lamun teu mah aya nu teu ngaos
bari teu aya udur, teu aya alesan naon-naon anu kahartos, hukumna doraka. Kumaha urang mah ngan ieu teh hayang, ngan ieu teh hese mangkatna berat hawana teh. Rek ngaji teh aya tamu tea, aya nu sejen tea, anu mana tamu bisa diengkekeun. Tah keur urang anu can bisa mangkat haji, naon haji ngaji nya. Asalkeun dina hate urang narima, oh ieu teh salah, lumansa urang teh salah, maka keur nu kitu mah dosana teu gede-gede teuing. Naon sababna? Sabab lamun téa mah dikiaskeun kana katerangan nu aya dina syahadatain dina nadom terakhir, sababaraha kali dideukeun mun can bisa ngalakonan tapi hate mah nampanan rumaos kalelepatan eta kohul sahna iman. Lamun téa mah waktu ngaji tapi urang teu mangkat, waktu riadohan urang teu mangkat, waktu mingguan urang teu mangkat, tapi dina hate ngaku ieu teh salah. Tah nu kitu mah dosana oge, lamun dipersentasekeun mah saeutik sabab geus sadar. Ulah kieu, urang mah ngaji ge anger we ilmu teh teu namahan-namahan, sugan di dieu ngaji geus 10 taun naon kapan jumaahan, naon ieu teh ngaranna teh ibu-ibu jumatan geus 10 taun aya nu 20 taun kitu we jeung kitu eueuh perubahan ngaji teh. Ngobrolkeun batur teu eureun, gagasap sendal teu eureun, nyacaran kebon batur da ngahalangan jalan bari teu bebeja teu eureun. Anger we eueuh peningkatan urang mah ngaji teu ngaji ge ceuk nu tara ngaji teh. Mending cara urang di imah teu ngaji da teu matak nambahan ilmu ieu kacape-cape ka jahat-jahat duit di imah mah cicing teu naon teu jahat duit ari ngaji mah. Saya pangaji teh aya tukang dagang kabita meuli itu kabita meuli ieu kalah jahat modal mending jiga urang cicing. Tah pangwartoskeun bilih aya anu gaduh pamadegan sapertoskeun kitu bahwa ari ngaran ngaos teh nu kahiji sanes berarti kedah nyanak ilmu da eta mah kahoyong bonus nya lamun disapertikeun mah ari ngaji teh nu kahiji parentah Allah jiga salat. Nuka dua, ari ngaji teh kenging pahala. Engke dina tengah bab bahwa nya, dina tengah-tengah kitab aya penjelasan sajongjongan ngaos kana ilmu agama bade ngartos bade teu ngartos asal hadir jeung paribasana bae nulutan oge nya. Tah maka ganjaranana teh langkung sae daripada netepan sunat 100 rokaat. Ageung pisan tapi geuning teu karasa, beda jeung tahlil, beres tahlil teh meureun naon, nang amplop, nang besek, menang naon ngaranna teh kumus teh alas teh pustik. Tah beda deui eta mah halian dunia da ari ngaos mah ganjaranana dua, aya anu kontan aya anu dianjur. Anu kontan nambihan wawasan, nambihan silaturahmi. Anu dianjur isukan kapendak ganjaranana. Cenah urang mah ngajina ge teu ikhlas, kalah murukus runu di jero madrasah teh kalah hareudak. Teu nanaon murukus runu ayeuna oge da engke pas kaluar mah piraku hayang rugi. Retekeun ikhlas ya Allah abdi ngaos teh sanaos panas oge, sanaos gandeng oge, sanaos lami oge, ikhlas. Tiasa ikhlas mah diengkekeun sapertikeun kitu. Bahkan sapalih tina anu dinamian ikhlas teh nya eta perjuangan. Sabab ari ikhlas teh lamun ditingali tina tata cara bahasa Arab mah hartosna teh berjuang. Berjuang ikhlas, berjuang ngaluskeun hate.
Ari berjuang, itu enak salami na berjuang mah. Aya capek na, aya di kosewan na, aya di soledad na. Karawas meren ayah aku pada pejuang ya. Pejuang naon we, aya pejuang rupiah, ala kapol meren, ala pare. Aya pejuang naon mun anak budak mah. Pejuang cinta menurutnya. Tak tahu ke sami butuh pengorbanan, belaan badan menungguan balasan bari tadi balas dasare. Tahu ke sami nya nu ngaran-ngaran berjuang mah pasti capek. Ongkoh deui ari dunia mah tempat capek. Teu aya anu di dunia bari teu capek. Ah urang mah teu capek senang. Bohong eta teh nya pasti capek sabab dina Al-Qur'an tos didabukeun bismillahirrahmanirrahim tos kataran oge laqad khalaqnal insana bi oh can terang berarti laqad khalaqnal insana fi kabarnya sanes biasa ditakui. Ah, ari biasa ditakui mah dina surah naon? Atin. Ai atin nya dina surah atin wa tini wa zaitun wa turisinin wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi sani takwim saya sama didinya ayatna arino nembe mah ayana dina surah al-balad ya la uqsimu bihadzal balad jeung satuhina kini lagi teuing rada tengah. Nah, janten dunia teh diciptakeun tempat capek sahingga lamun aya nu nyebut urang mah teu pernah capek. Bunga hayang duit aya salaki nu mere unggal poe oge hayang dahar boga pembantu dipangmasakeun tara gawe anger kacape mah aya. Henteu tina urusan dunia, henteu tina urusan duit, henteu tina urusan kadaharan, tina urusan hate pan sok aya kardeg mah geuning, bahkan aya kardeg anu teu bubuh-bubuh rarungsing karasana teh ditanya teh kunaon ceuk kunaon teuing ieu teh rungsing samar ka hayang ditanya hayang itu lain ditanya hayang ieu lain tungtung nama anu aya sabudeureun eta tempat milu rungsing gara-gara aya anu rungsing eta teh naon ngaranna bahwa ngabuktikeun alam dunia teh tempat pikeun capek teu ngajamin harta loba duit loba dahareun loba kebon lega bunga justru nu sagala loba teh termasuk kacapekna loba kapusingna loba kasusahna oge loba da senang soteh beda we urang teu boga kabayang si itu mah duitna loba meureun bunga unggal poena teh belum tentu ceuk nu beunghar oge ah ari kieu mah meni keneh jiga si itu euy sagala teu boga meureun leuwih pikiranna. Boga naon alaeut kapol salega-lega sieun di paling batur dagusum aya namanya boga tangkal jagong di kebon sieun di alam monyet peuteuy sieun di alam monyet bingung anu boga naon mah nu boga papalakan mah beda jeung nu teu boga naon lah urang mah nuhun pikiran kapol teu boga sawah teu boga peuteuy teu boga tanah teu boga santai we tinggal mikiran naon pikiran dahar kumaha ya urang pantewa sawah dahar hesek. Nah, jadi kesimpulanna nama bahwa dunia teh tempat capek rek nu beunghar rek nu miskin lamun kana rupa rek nu kasep rek nu butut eta oge akur capek jeung nu butut teh capek boga beungeut bujuk mah teu payu-payu ka ditu ditolak ka dieu ditolak ngechat di update tadi balas deui capek boga beungeut buntut mah hayang teuing dikasih anu beungeut teh alus kitunya ceuk nu alus capek deui boga beungeut alus tehnya capekna kumaha unggal poe kudu diurus ngabutuhkeun modal mun ayeuna mah skin care luluran facial naon deui sajana loba capek geulis teh bisi disangka geulis teh bunga
capek. Kamana-mana kudu mawa kaca, sieun nyengsol teak lamun sok dikeridungan kerudung. Sieun aya bedak anu ngadagleg teak, pasti eta teh anu geulis mah, nya anu geulis ngangemek up. Kamana-mana teh biasana nyarek naon? Nyana kaca gitu nya. Pikeun naon? Pikeun jaga-jaga bisi nyengsol, bisi ngadagleg, bisi aya naon lah. Kitu tah eta teh anger. Nu butuh capek, nu gelis capek. Jika bunga sate pedawe ketinggalina, yus itu mani cantik. Lamun ibu-ibu kateteh-teteh, si itu mani glowing, bercahaya, non kasol sinar matahari teh berkilapnya mengkilap. Ayah sirum kadinya muraga langsung disoledah, rengit rek napel oge langsung digulusur bakal dikulicin kulit nari. Bisi disangka bunganya hayang gelis teh. Capek sami. Tah kitu. Janten nu kahiji kedah ngalakukeun sadaya parentah Allah. Anu kadua, seueur lah parentah Allah mah. Nu kadua, nepihan kana sadaya larangan Allah. Hese nepihan kana sadaya larangan Allah teh kana hiji wae hese. Boro-boro dinabab anu berat-berat, dinabab anu ringan-ringan, gehese nebihan kana larangan Allah mah. Saur Allah, ulah ngadahar barang haram, daras sepurang mah. Saur Allah, ulah ngomongkeun batur, dangus biasa urang mah. Saur Allah, ulah nyopot kana hak batur, da kagok urang mah. Berat eta tehnya. Makana keur urang teh butuh perjuangan, butuh ngusahakeun. Tara karasa urang liwat ka jalan, liwat mah ka jalan. Ari jalanna teh aya dina tanah batur. Da urang teh ngaliwat teh teu kana tanah urang salila. Lamun ti dieu ka Cibuluruy, dihandap ngaliwat tanah duka tanah saha, kali tu ngaliwat tanah batur terus eta teh nu diliwatan teh tanah saha. Tanah batur, urang numpang atawa na motor, aya tatangkalan anu ka jalan kieu, langsung kan urang mah diupat, muncul urang mah dikade kieu bisa kahayang anu boga tanah teh. Padahal mah kuduna mah urang teh bersyukur geus dibere liwat kadinya atawa kana jalan satapak lamun ti dieu mah ka sakola. Di jalan aya naon, aya takal kapol ka jalan nyampai atawa naon, aya cucuk atawa naon, aya jalan leueur lamun usum hujan bari teu disengketkeun, langsung kan urang mah dilabrak. Muncul urang mah ieu teh sengket-sengket atuh buku ieu teh jalan. Oh pisan kahayang dasar si eta paingan atuh terus manjang. Ini ka sakola, di sakola papangi jeung batur. Tadi mah urang liwat, terus eta memanjang. Isukna bulanan, kamari mah di ditu. Nepi kakeun gara-gara prihal urang ngaliwat ka jalan leueur, eueun nyengkeun dua desa apaleun. Komo lamun ya umul mah nya ka Ceuneung? Ka kacamatan, bisa-bisa jadi sakacamatan apal eta teh. Dosa jariah teu karasa. Di antaranya mah larangan-larangan kecil da ari ngalah naon ngadahar babo, ngadahar daging anjing ari di urang mah insyaallah tarang. Tos da janten ari syariat teh ngajalankeun atawa nyekel, maksud nyekel teh ngajalankeun kana perintah agama Allah. Pikeun anu can bisa, nu can bisa teh kudu bari usahanya. Pikeun anu can bisa teu nanaon, maksud teu nanaon teh kamurahan di dieu teh nya. Teu nanaon asalkeun hate ngarumasakeun salah. Oh salah kieu teh, oh salah kieu teh. Leumpang di jalan aya cengek ari dua dieu dua sieun mah, oh salah kieu teh. Ini ka warung, nu boga warungna eueuh nyopot heula we ah.
bari duka ridoan duka te, rumah sakieu teh oh salah. Tah keur urang mah tempat tinggal nyebut oh salah kieu teh, tapi bari diikhtiaran nuntut diperbaiki. Ulah dikieun tameng ada manusia mah tempat salah jeung poho, al insanu mahalul khata iwan nisyan, ari jalma mah tempat salah jeung poho, lamun teu salah pohoan, lamun teu poho salah ngalacau batu aduh poho ngalacekek batu poho manusia. Tah eta ulah dijieun tameng, ulah dijieun alesan da manusia mah saja basalah jeung poho teh disupri pikeun bener. Da urang mah geus bisa ngabedakeun nu mana salah, nu mana bener. Sanajan dina hal-hal terkecil, pangna ayeuna di dieu eueuh nu naek kana meja ge apal bahwa naek kana meja teh salah. Padahal eta teh teu haram nya, kakara salah. Ah, urang mah tinggal ngaikhtiaran, tinggal musaha geunana, dan geus apal salah, geus apal bener, tinggal pilihanana we. Cenah urang can bisa tekad geun dina hate bahwa ieu teh salah. Teu kudu merekan doang beres. Rumah salah anu mana ngaku salah teh pangberat-beratna kajeun teuing salah urang mah pokona mah kudu meunang we komo awewe nya. Da ari wanita mah teu pernah naon, teu pernah salah dina rumusna ge dina nya ge wanita salah pasti miwiti salah teh disaha dilalaki eta awewe boga kitu nya boga patokan eta. Tapi keur anu geus lulus hatena, mulus hatena, lamun tea macan bisa ngalakukeun bener dan sapal bener jeung salah mah minimal urang teh rumasa kana kasalahan. Poéna sih ingat bahwa ari ngaran syariat migawe kana aturan Allah. Sakitu nu dibahas teh nya anu salila-lila ieu teh migawe kana aturan Allah dengan cara ngalakukeun kana sakabeh parentahna oge ngajauhan kana sakabeh larangan. Larangan anak mangga, larangan Allah mangga. Da ieu mah teu keur tablik akbar ieu. Moal dicarekan larangan anak oge. Larangan mangga. Larangan Allah eta anu dinamian syariat. Aya keneh waktu sieu teh. Lah. Balas capek kan disini dosa aja. Oh. Tapi dari sekarang itu dosa anak orang ngerasa. Tidak-tidak. Oh. Ari nangis masai. Nangisnya ia sanes masalah aral atau kumaha nangis. Ari nangis atawa nalang sama menurut kesehatan bagus. Nah, membasuh mata yang kotor, lamun ti kebon ngarebul teras nangis eta teh bersih deui. Tapi ieu nangisna ya. Nah, nangisna keun wae penyebabna mah rek naon-naon oge, da nu ceurik teh nya beda-beda ya. Keuneu teh nangis sarada hese ayeuna mah nyebut nangis teh ceurik teh aya nu landang capek, aya nyeri hate, aya kasinggung, aya boga kahayang teh kasumponan. Bakat bunga oge sernaon tuk ceuri itunya. Jadi ceuri teh teu bisa dikategorikeun kana gara-gara nyeri hate. Dan bunga oge aya ceuri, aya geuning tangis bahagia, ongkoh bunga tapi ceuri. Tah jadi ceuri mah ngan saukur efeknya. Ari efek teh naon? Akibat. Ceuri mah ngan saukur akibat. Anapun anu mantak berpengaruh mah kumaha mimitina, lamun tea mah ceurik ngarasula atawa ceurik dendam
atawa cerik-cerik nyeri hati teu narima kana pamasti di Allah. Ya Allah, urang teh kieu-kieu teuing disiksa, dinyinyiri. Nah, eta teh ciri ngarasulak teu narima kana pamasten di Allah. Kapan rukun iman urang teh aya sabaraha? Aya genep, nomor kagenepna iman kana qada dan qadar. Nu saena nu awona eta teh di Gusti Allah. Nah, ari pas kana kana nu awona urang sok taranarima, sok disebut cobaan apalagi ya Allah. Nah, sok nepi ka kitu. Ayeuna diibaratkeun kieu. Tukang parkir di titipan kendaraan. Lamun kendaraan anak dicanak teh sok ngamuk tarak. Tara, sok nyebat cobaan tara? Tara. Tah, urang oge dibere kabunga, dititipan kabunga ku Allah teh. Dititipan anak, dititipan salaki, dititipan harta. Cuy dicandak deui ku Allah teh. Cara nyandak nama bisa ku dibalanjakeun, bisa gara-gara budak loba pengeluaran, bisa gara-gara kapalingan, bisa gara-gara capek. Eta teh lamun nepi ka naon ngarasula teu beda saperti tukang parkir di titipan kendaraan ari pas dicopot eta tukang parkir teh ceurik. Ya Allah, coba apa lagi? Nah, akur jeung kitu eta teh ngan beda ari ceurik mah manusiawi. Lamun dipleskeun ka tukang parkir mah kadang-kadang urang teh teu narima. Aduh, da beda cenah tukang parkir. Lah, urang kada mung eleh teh nya kitu. Nah, padahal sadaya nu dipasihkeun eta teh nu Gusti Allah. Sadaya puji kagungan Allah. Boro-boro urang alam dunia urangna oge nu saha? Nu Gusti Allah. Anapun anu terjadi mah ngan saukur drama kehidupan, ngan beda kurang wajib ikhtiar usahakeun. Ngawal kana pertarasan tadi, nangis teu doraka, nangis mah teu doraka, bahkan sae kana kasehatan. Bisi hoyong panon sehat sing remen bae nangisna. Insya Allah biasa dipertanggungjawabkeun. Sae nangis teh kangge kana kesehatan mata. Ngan lamun teh aman penyebab-penyebabna eta mah benten deui urusan. Ceurik karena nyeri hate. Nah, berarti hatena kudu dicakeun. Aye jalan pintas obat hate ku hate belum tentu obat hate mah aya 5. Ari keur pusing mah obat hate teh kunaon? Ku hate lamun barodak ngoraknya, barodak ngorak teh anu can karawin diputuskeun ku kabogohna ceurik we di juru. Tah cenah obatna teh ku hate deui, neangan deui ka nu sejen. Eta teh belum tentu sabab dina kitab ulama ngajelaskeun obat hate mah aya sabaraha. Aya 5, bahkan urang geus arapal obat hate teh aya 5. Bahkan jeung lagu-lagu nage geus hafalnya, rek lagu anu sok disolawatkeun di masjid, rek lagu anu sok dilagukeun dina band. Nah, lamun teh anu sok dilagukeun barudak ayeuna mah obat hati ada 5 perkaranya geus hafal kabeh oge. Ngan pas nyeri hate mah obat hate neangan naon deui? Neangan hate deui we. Eta teh ciri can bisa narimakeun kana pamasti Allah anu goreng ceuk urang. Goreng sate ceuk saha? Ceuk urang. Berarti rukun imanna masih kena sabaraha? 5. Kitu mah rukun imanna teh masih 5. Dalam rukun imanna aya 6 mah rek takdir alus, rek takdir butut, butut teh ceuk urang nya eta teh ditarima. Cenah nyeri hate atawa ceurik wajar ngaranna oge manusiawi. Bandingan mah kieu nya ari ngaran-ngaran kodo dan kodar teh. Urang boga budak leutik hayang motor ari ku urang teu dipanggeulikeun ceuk budak teh si mama si bapa neung teuinganan ka urang batur manus panggeulikeun motor naha urang mah can panggeulikeun wae. Tega eta kolot teh, tega mamah teh kejam bapa teh. Tapi ceuk bapa jeung ceuk mamahna kitu lagu teh kejam atawa henteu?
henteu nyaah. Tah lamun teh amak budak leutik kene geus dibere motong padak bisi cilaka sabab can mampu. Jadi masalah ayah hade jeung goreng teh tergantung persepsi. Nah lamun urang nganggap eta goreng berarti goreng, ngan lamun urang nganggap hade hade. Pikeun ilustrasina anu kaharti mah jiga budak leutik hayang motor badan, motor enmek, aero jeung sejenna. Budak teh hayangan dabalan dan ngesmarili ari cokolot ulang nahanya atau waktu cokolot ke budak hentel. Tapi nah tadi manya tadi merek tapi hanya di kolot nah kadede di kolot nah dalam mumpang melibkan ayuna bisi cilak. Mantap kita sok di naon dikiaskan atau disapertikan ke jalma anu miskin. Ya Allah, batur mangis baroga motor, mangis baroga mobil, duit na loba imah na gede. Nah hari urang boro-boro motor, imah genges rekruh. Duit teboga, beas lewe. Tah eta teh akur jeung budak anu tadi. Bahwa pangnaku Allah ini secara logikanya terusnya nyawana secara teori pangnaku Allah teu dipapalinkeun oge buat teuing lamun sagala boga mah urang teh bakal leuwih goreng boh tina akhlakna jadi sombong ya urang ulah ningali baheula ayeuna ningali mah sagala lomba sagala boga hayang itu hayang ieu tinggal nunjuk ka badut buat teuing bisi kitu da seueur kisah-kisah sahabat anu miskin hayang beunghar tuluy didoakeun beunghar tungtung nangis beunghar mah jadi sombong jadi kufur malahan mah. Nah jadi naon wae anu terjadi intina disyukuri. Aya peribahasa jalani syukuri nikmati. Jalani kahirupan urang sanajan sederhana, sanajan daharna sanggujeng daging, syukuri nya sanggujeng daging oge. Tuluy nikmati kitu nya. Ulah murukusun dahar caritana ngariung jeung keluarga, didinya teh aya sambal, aya mie, aya goreng asin, aya cipe. Dalam teman Dewa dengan pisan gusti teuing ta eta teh osoknya terkadang di urang oge dahareun teh deungeunna teh loba tapi urang mah eueuh deungeunna si mang anu mah meureun jeung kitu meureun jeung ieu tah sapertikeun kitu disyukuri naon wae anu terjadi aya sagu sagu aya daging daging aya lauk lauk aya sambal sambal naon wae. Pangabdinya nama masih abdi oge bisa teh ngobrol itu praktek nama belum tentu bisa praktek nama dah angker diputuskan kamu mau mencuri gitu kita bohong kita meureuy tos tos saja lebih tajam terakhir kesimpulan anak. Ia mudah-mudahan biasa dicatat, biasa kasep, biasa kasimpan bahwa syariate migawe karena aturan agama Allah. Carana ngajalankeun kana sakabeh parentahanana tuluy nepihan kana sakabeh larangan. Nana teh maksudna saha? Allah. Kantun watori kotun kantun toreka tapi ayah nama terus yang ting ya. Maksudnya toreka tinggi rada panjang cekap sakit ulah terus ayah nama seger ano ngegeledan seger ano ngegeledan awatos. Mudah-mudahan aya manfaatna pilih teh mah aya bahasa atanapi kata anu mantan nyinggung kana mana mun da aing jalmi mah
teh salamina leres, teh salamina salah, ayah leres, ayah salah. Nah mudah-mudahan tiasa ngamanggung, sareng ngahapunten karena sadaya kalepatan oge kagirangan. Nyakitu deui pilih teh mah aya nu teu sapakodos sareng anu didugikeun tiasa ditaroskeun bade iraha we taroskeunana mah teu kedah naon teu kedah diobrolkeun di tukang kinten-kinten anu teu sesuai mah cobi ditaroskeun da mungkin wae nyarios dipayun teh aya hilapna aya gerogina aya nu segena da calikina porsi jiga enakeun teh katingali ti dinya nya sok cobian calik di dieu bari nyalira dinya seueuran anger sanajan anu lancar dinya ge pas ka hareup mah sok aya ngadengdengna gerogina wabillahi taufik jadi taekong kitu ya kadang mah bakat ku gerogi eta teh era lain era sieun teh era-era ngan mental sok ngadadak turun mental sok ngadadak turun. Nah, mudah-mudahan aya manfaatna di kawit dugi ka ayah habun teh dina sadaya kakirangan oge kalepatanana anu leresna ti Gusti Allah anu lepatna mah murni kalepatan jisim kuring. Ditutup ku doa rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.